Bismillahirrahmanirrahim. Wahukia sareng dikisahkeun anna Sulaiman alaihi salatu wassalam, bahwa Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam lamma wusi'a sawaktos diluaskeun alaihi pikeun Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam fi dunyahu dina urusan duniana, wahakama sareng ketika Kangjeng Nabi Sulaiman diberikan kemampuan untuk memerintahkan al-insa ka manusia, wal jinna sareng ka jin, wal wuhusya sareng ka binatang-binatang buas, wat tuyuru sareng ka manuk-manuk. Wahakama sareng ketika Nabi Sulaiman diberikan kemampuan untuk memerintahkan ar-riyaha kana angin, azza maka merasa bangga atau Nabi merasa mulia nafsuhu dirina Nabi Sulaiman alaihi salam. Fasta'dzana kemudian Nabi Sulaiman memohon izin Rabbahu ka pangeranana Nabi Sulaiman alaihi salam, yakni Allah. Faqala kemudian Nabi Sulaiman nyarios, ya Rabbi, wahai Allah pangeran abdi, idzan li, berikanlah izin ka kaula, hatta u'tiya, supaya sim abdi tiasa memberikan rizqa kana rizki, kulla marzukin, ke setiap makhluk anu dirizkian, sanatan selama 1 tahun, kamilatan anu sampurna. Ketika Nabi Sulaiman alaihi salam memohon izin ke Allah supaya diberikan kemampuan untuk memberikan rizki ke setiap makhluk selama 1 tahun penuh, fa'auha maka masihan wahyu saha Allahu ta'ala, Allah anu maha luhur, ilaihi ka Nabi Sulaiman. Saur Allah, innaka saanyana anjeun wahai Sulaiman, la tastati'u, eta moal mampu memberikan rizki ke setiap makhluk selama 1 tahun penuh. Faqala kemudian Nabi Sulaiman alaihi salam nyarios deui, ilahi ya Allah pangeran abdi, idzan li, pasihkeun izin ka abdi supaya abdi tiasa masihan rizki ka makhluk-makhluk, yauman selama 1 hari. Fa'adzina lahu kemudian memberikan izin ka Nabi Sulaiman saha Allahu Allah, yauman selama 1 hari. Saparantosna Nabi Sulaiman mendapatkan izin memberikan rizki ke setiap makhluk selama 1 hari, fa'amara kemudian merintahkeun saha Sulaimanu alaihi salatu wassalam, Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam merintahkeun saha al-insa ka jalma-jalma, wal jinna sareng merintahkeun jin, ayyatu supaya jin jeung manusia teh ngadatangkeun bijami'i kana sakabeh man makhluk fil ardi anu aya di bumi. Setelah seluruh makhluk anu aya di bumi kumpul atas perintah Nabi Sulaiman alaihi salam, wa amara kemudian Nabi Sulaiman memerintahkan ayyutbaha supaya masak naon, mayutbahu masak, karena perkara-perkara anu bisa dimasak, wa ayyahdura sareng Nabi Sulaiman memerintahkan untuk menyiapkan sebuah hidangan, ma yuhdaru perkara anu bisa dihidangkeun. Fatubikho kemudian dimasaklah masakan-masakan anu bisa dimasak di zaman harita,
wa hudira nya kitu deui dihidangkeunlah setiap makanan anu bisa dihidangkeun arba'ina yauman selama 40 hari. Summa amara kemudian Nabi Sulaiman memerintahkan as-siba kana angin alla tahubba supaya eta angin teh henteu niup alal makulati kana setiap makanan-makanan anu tos dimasak sareng tidak meniup hidangan-hidangan supaya naon hatta la tufsidut ta'ama supaya eta angin teh teu rusak karena aroma makanan anu tos disiapkeun pikeun memberi makan ke seluruh makhluk-makhluk Allah selama 1 hari. Saparantosna semua makanan telah selesai dimasak dan siap untuk dihidangkan. Wa umira kemudian diparentahkeun ayyusaffa supaya dijajarkeun naon at-ta'amu eta makanan teh fi sahra'i wasi'atin di sebuah padang anu sangat luas. Lain di restoran Padang, tapi di suatu tempat anu sangat luas. Saparantosna seluruh makanan sareng hidangan disiapkeun dijajarkeun di sebuah lapangan anu sangat luas. Fakana maka aya tulus simati panjangna eta hidangan teh masirata syahrin panjangna sejauh perjalanan 1 bulan. Waqis alaihi ardahu sareng pek gerabayangkeun eta makanan teh sakumaha teuing lebarna. Masyaallah, iyalah makan besar anu paling besar sepanjang masa. Panjang meja makanana hungkul sejauh perjalanan 1 bulan. Sakumaha lebarna eta? Masyaallah, iyalah kahebatan sareng kekuasaan anu diberikan ku Allah ka Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Saparantosna Nabi Sulaiman alaihi salam menyiapkan makanan anu begitu lobana, summa auhallahu ta'ala kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu ila Sulaiman alaihi salatu wassalamu ka Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Saur Allah biman tabtadi'u minal makhluqati, wahai Sulaiman makhluk mana anu mimiti rek di bere dahar ku anjeun. Qala kemudian saur Nabi Sulaiman alaihi salam bisukanil barri wal bahri, wahai Allah pangeran abdi, abdi bade ngawitan masihan tuangeun ka makhluk-makhluk anu cararicing di daratan jeung di lautan. Fa amara kemudian merintahkeun saha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala min sukanil bahril muhiti di penghuni lautan anu sangat luas atau samudra. Marentah kenaon hutan ikan paus atau hut itu maknana lauk anu paling besar. Bi ayatiyah supaya eta seekor ikan paus teh ngadatangan dakwata Sulaimana karena panggilan Nabi Sulaiman atau karena undangan Nabi Sulaiman untuk makan besar teh. Saparantosna ieu ikan paus teh hadir di pesta makan besar anu ditos disadiakeun ku Nabi Sulaiman selama 40 hari. Farafa'al hutu maka ngangkatkeun eta ikan paus teh ra'sahu kana sirahna eta ikan paus. Wa taqaddama nahwus simati kemudian eta ikan paus teh nyang hareupan meja makan atau hidangan anu tos disiapkeun teh. Wa qala kemudian ngomong eta lauk paus teh, ya Sulaiman, wahai Nabi Sulaiman,
qad ja'alallahu, sungguh Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngajadikeun rizki kaula fi hadzal yaumi dina ieu poe alaika melalui tangan anjeun atau melalui anjeun. Faqala, kemudian nyarios saha Sulaimanu alaihi salatu wassalam, Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Saur Nabi Sulaiman, dunaka ta'ama, sok mangga gerak tuang ieu makanan anu tos disiapkeun teh pikeun anjeun. Kitu meureun cek bahasa urang mah. Begitu iem ikan paus teh dipersilahkeun menyantap makanan anu tos disiapkeun ku Nabi Sulaiman sareng pasukanana. Fabtada'a, kemudian mulailah ieu ikan paus teh memakan kana eta hidangan. Pamatam malahdotan, maka encan ge sampurna sakedeung. Lamun di bahasa Sundakeun mah ieu teh can ge lila atawa tekung si lila, hatta bal tala'a dzalika zada kullahu, nepi ka ngalegleg atawa menelan eta ikan paus teh kasakabeh perbekalan anu tos disiapkeun ku Nabi Sulaiman alaihi salam. Masya Allah, teu kabayang gedena ieu lauk paus teh, makanan anu geus disiapkeun selama 40 hari ku Nabi Sulaiman sareng pasukan-pasukanana dilahap hanya sekejap ku ieu ikan paus teh nepi ka imet beak kabeh. Setelah ia ikan paus teh melahap semua makanan anu tos dihidangkeun ku Nabi Sulaiman, summanada, kemudian ngagro eta ikan paus teh, ya Sulaiman, wahai Nabi Sulaiman, asbi'ni, sok atuh geura seubeuhkeun kaula, fa inni ja'iun, karena kaula ieu masih keneh lapar. Masya Allah, hidangan anu disiapkeun selama 40 poe, panjang hidangan oge sejauh perjalanan 1 bulan, tapi habis dalam waktu sekejap pelau paus barican sebeuheun keneh. Masya Allah, ningali kayan kitu faqala, kemudian nyarios Nabi Sulaiman, ama syabi'ata, wahai lauk paus, nah maneh teh bener eta can sebeuh keneh bae. Qala, kemudian cek ieu lauk paus teh, ilal ana ma syabi'tu, wahai Nabi Sulaiman, nepi ka ayeuna ieu makanan geus piak dihuapkeun kabeh ku kaula. Kaula masih keneh tetep can wareg, kaula masih keneh ngarasa lapar. Masya Allah, fa'inda dalika, maka sawaktos Kanjeng Nabi Sulaiman menyaksikan kejadian eta, kharra sajidan, Nabi Sulaiman langsung ngejungkel baris sujud, wa qala sareng nyarios, subhana man takaffala birizqi kulli marzuqin min haitsu la yash'uru. Subhana maha suci Allah, man takaffala anu parantos ngajamin birizqi kana rizki kulli marzuqin setiap makhluk anu dirizkian, min haitsu la yash'uru di arah anu henteu disadari atawa melalui arah anu henteu dirasakeun. Ieu keterangan dikutip ku Syekh Utsman Al-Haubawi dina kitab Badiul Asrar. Syekh Utsman Al-Haubawi rahimahullahu taala nyampaikeun ieu kisah ka urang sadayana melalui majlisna anu ka-58 nyaeta tentang keutamaan hijrah. Mungkin salah satu tujuan beliau adalah supaya orang ulah ragu
ku masalah rizki ketika orang rek melakukan hijrah. Tong sieun teu dahar, tong sieun teu dirizkian ketika orang rek hijrah taat ka Allah Subhanahu wa taala. Nu maksiat oge teu boleh dirizkian ku Allah. Atuh komo deui hamba Allah anu taat ka Allah, pasti ku Allah bakal dirizkian. Sareng ieu kisah teh seharusna bisa menjadi penguat keyakinan pikeun urang-urang anu siang dan malam selalu resah dan gelisah mikiran rizki jang isukan pageto, selalu resah dan gelisah mikiran rizki jang anak incu, padahal Allah lah anu menanggung rizki seluruh makhlukna. Keyakinan ialah anu hampir leungit dina hate urang-urang ayeuna, nepi ka teu saeutik anu rela ninggalkeun salat dangudag-gudag jang eusi beuteung, sibuk usaha beurang peuting nepi ka rela ninggalkeun ngaji kusabab sieun teu kabagian rizki. Padahal sakumaha jalma banting tulang neangan rizki nepi ka poho salat jeung poho ngaji, tetep rizki sakabeh makhluk diatur ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lain berarti urang ulah usaha neangan rizki, tetep urang kudu berusaha mencari rizki. Ngan ketika urang usaha neangan rizki teh sing hade, ulah sampai poho ka Allah anu tos nentukeun rizki ka tiap-tiap makhlukna. Ulah sampai ninggalkeun parentah Allah kusabab sibuk neangan rizki, jeung ulah sampai neangan rizki bari ngalabrak larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab urang-urang keneh anu bakal ripu. Warwiya sareng parantos diriwayatkeun anna Sulaiman alaihi salatu wassalamu, bahwa Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam saala eta pernah naros namlatan kahiji sireum. Faqala, maka nyarios Nabi Sulaiman alaihi salam ka eta sireum teh, kam rizquka fis sanati, wahai sireum, sakumaha sih ukuran rizki pikeun anjeun dina jero sataun? Faqalat, kemudian eta sireum teh ngajawab, habbatun min hintotin, wahai Nabi Sulaiman, rizki kaulah mah parantos ditentukeun ku Allah ngan sebutir gandum doang selama 1 tahun teh. Faja'ala Sulaimanu alaihi salatu wassalam, kemudian Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ngajantenkeun annam lata kana eta sireum fi qaruratin dina hiji botol. Wa wada'a ma'aha, kemudian nyimpen Nabi Sulaiman beserta eta sireum teh habbatan 1 butir min hintatin dina gandum. Wasadda ra'saha, kemudian Nabi Sulaiman nutupan kana sirah eta botol. Maksudnya meureun nutupan botol gitulah. Jadi eta sireum teh diasupkeun kana jero botol, terus dibere sebutir gandum, terus eta botol teh ditutupan ku Nabi Sulaiman supaya sireumna teh bisa ka mana-mana, bisa kabur, bisi kabur neangan randa riweuh. Sireum zaman ayeuna mah bisa neangan randa. Namun sebabna pan eta bogeun WA, jadi manehna bisa nga-WA ka ditu ka dieu. Tah mata kata sireum ge teu dibere HP ku Nabi Sulaiman teh, sebab bisi Facebookan di jero botol. Jadi maksudna kieu, ieu hikmah jeung ibu-ibu. Ulah sok percaya ting ka suami. Cenah suami ibu mah tara mana-mana, moal mungkin selingkuh, moal mungkin nyangan anu muda. Naon sebabna an eta cicing bayi di kamar. Hei, namun cicing bayi di kamar bari nangkep HP sing HD eta. Sebab jangkauan HP mah sangat dahsyat.
orang bojong kokosan ke bisa wean jeung randa negro atau jeung orang Amerika. Itulah dahsyatna HP. Membetakan kudu curiga tak, namun aya pemajikan atau suami ngerem di kamar bari nangkep HP. Sing hade tak bisi keur chattingan jeung janda muda atau jeung brondong muda. Falamma tammatis sanatu, maka setelah sempurna 1 tahun, fataha kemudian Nabi Sulaiman teh membuka famal qarurati kana mulut botol, faidan ternyata annamlatu ari sireum teh akalat tangan saukur memakan nisfal habbati kana saparo siki gandum kur setengahna di dahar ku eta sireum teh. Faqala Sulaimanu alaihi salatu wassalam, kemudian nyerios Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, limadza lam ta'kuli nisfahal akhar, wahai sireum kunaon anjeun teu ngadahar kana sapotong deui eta gandum teh. Pancek anjeun baheula pernah nyarita bahwa anjeun dina sataun teh sok ngadahar 1 butir gandum. Kok ieu mah kur didahar sapotong sih? Kunaon eta nu sapotong deui teu didahar? Qalat, kemudian cek eta sireum teh, li anna tawakkuli kana 'alallahi. Wahai Nabi Sulaiman, karena sanyana kaula kamari mah tawakal ka Allah hungkul, fa'akulul habbata, maka ketika kaula tawakal ka Allah kaula ge ngadahar kana sebutir gandum, li annahu karena sanyana ari Allah la yansani eta moal pohoeun mere rezeki ka abdi. Masya Allah, Masya Allah. Ieu sireum begitu hebatna tawakal ka Allah. Nepi ka ieu sireum teh ngarasa tenang hatena, teu pusing mikiran rezeki. Sabab ieu sireum teh yakin bahwa Allah moal pohoeun mere rezeki ka makhlukna. Nah, atuh maneh Herman anu diberi akal sampurna ku Allah, anu diberi kesempatan maca kitab Nasoi, maca kitab Tankih, maca kitab Duratun Nasihin, kok masih keneh ragu sih kana urusan rezeki. Sing era maneh ku sireum anu can pernah ngaji ka majlis taklim, can pernah ngaji Nasoihul Ibad, tapi tawakalna ka Allah begitu hebat. Nepi ka teu ngarasa pusing kana urusan rezeki Herman. Keramat orang digitu-gitu ku sireumnya Masya Allah. Falamma sara, maka cek ieu sireum teh tatkala berubah tawakkuli tawakal kaula alaika ka anjeun wahai Nabi Sulaiman fil qarurati dina jero botol. Taroktu nispaha, maka kaula ninggalkeun kana sapotong eta gandum teh. Wa qultu jeung kaula nyarita ceuk ieu sireum teh, inna syani lamun poho Nabi Sulaiman ka kaula fi hadis sanati dina ieu taun, akal tunis pal akhara fi sanatil atiyati, maka kaula bakal ngadahar sapotong deui kana eta butir gandum teh jang taun berikutna. Jadi alasan ieu sireum teu meyakeun sakabeh butir gandum teh kusabab cek ieu sireum bisa jadi Nabi Sulaiman mah pohoeun mere rezeki ka abdi nu keur aya di jero botol. Nah ngajaga-jaga bisi Nabi Sulaiman poho mere sebutir gandum, maka ku kaulah disesakeun ieu gandum teh
sapotong deui jang tahun hareup. Masya Allah. Ayo urang mati balik Pak. Lamun urang keur dipiara atawa keur deukeut jeung jelema beunghar, urang sok jongjon. Naon sebabna? Sebab tawakal urang ka manehanana jelema beunghar. Jadi ngerasa adem rezeki teh gampang aya si eta ieu. Beda jeung ieu sireum. Ieu sireum mah tawakalna lain ka makhluk tapi ka Allah. Sabab Allah mah ceuk ieu sireum oge moal pohoeun mere rezeki ka makhlukna, tapi jelema mah bisa jadi pohoeun barang bere. Kadang-kadang mah poho mayar gaji oge. Ieu gawe teh asa geus lila, tapi kok can gajian-gajian bae. Ternyata bosna pohoeun mayar gaji. Kadang-kadang gitu. Tapi Allah mah sing yakin moal pohoeun mere rezeki ka makhlukna. Nu matak pindahkeun wayahna. Tawakal teh ulah ka makhluk, tapi tawakal teh kudu ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu keterangan dikutip ku Syekh Utsman dina kitab Rojabiyah. Wallahu a'lamu bishawab.